kemana ya? Esa rombongan dari Can Mayar. Oh nyai tadi nih tah, radio lah. Udah beres ini sekarang kita pulang. Ya balik Balik ayeuna mah dong. Bayar dulu dong. Bang, atau sih hatur nuhun. Heeh. Kela. Meureun bayarna 150, namerena 200. Geus kopel aja. Kope jeung jajan mang. Ieu teh maksudna kumaha ieu teh? Geus lah kopel jeung mah. Ngaledek. Eta mah Langkung nama jeung mang sok bae. Yuk. Ah teu tarima urang mah. Teu tarima siga kieu carana mah. Terima kumaha jalma teh lieur dibere 50.000 ku aing. Hayang diramekeun ieu, hah? Kumaha ramekeun kumaha sih teh? Teu Moal aya kudu klarifikasi kieu carana mah. klasifikasi kumaha ieu aing teu ngarti. Klarifikasi naon ieu teh ngaliweukeun jalma teh? Aduh panuhun kitu. Klarifikasi naon, Kang? Aing teu narima. Maknya 150 dibayarna 200. Klarifikasi. Unta diramekeun ku urang ieu. diramekeun kumaha ieu teh mang? Diramekeun dangdutan. Kalah ngaledek. Pokona maneh. Klarifikasi ayeuna. Odo minta permintaan maaf pokona mah. Aing teh jadi kieu na kumaha ieu teh? Dibere Dibere duit 50. 50 we. Eta mah jigana rada anyar eta mah. Suatu si bos klarifikasina nah aing klarifikasi naon sok. Duh, Kang atuh minta maaf abinya Kang ya. Ya, klarifikasi ayeuna. Ngomong tuh. Ngomong. Kang, atuh minta maafnya. Saya selaku penumpang yang bertiga ini saya klarifikasi bahwa Memohon maaf untuk yang sebesar-besarnya atas karena kami memberikan uang lebih 200.000. Harusnya 150.000, saya mau ngasihnya 200.000. 200.000. Begitu permohonan maaf saya dan bertiga. Ya. Ini kawan saya. Minta maaf ya Kang ya. Maaf ya. Tah gitu. Jadi sopan ke tempona. Kan itu dibawa debit nama. Nya lieur gitu kumaha sih? Cek aing gelo anyar eta mah. Suka nu burung anjing. Burung. Siapa Balik ah.